Yo, mana? Pangmantuan si Didis tuh, ke rumah Cai. Hah? Pangmantuan si Didis ke rumah Cai. Oh. Tuh, si Didis saya ulang mah. Nah, saya ulang. Tuh, bantuan si Didis tuh ke rumah Cai. Oh, siap lawan. Woi, kok. Anjir, berat dikit deh. Aduh. Anjir, siap lagi capek. Anjir, berat Aduh. Rick. Terus di mana, Rick? Capek ya urang geus moal cai. Aduh, Mana, Dis? terus moal cai capek di Lebak. Hah? Terus moal cai capek. Aduh. Mau gawe mau cai. Pada mau cai anjing saat ini teh lodo Rick sumur aing saat. Hah? Sumur urang saat. Aduh. Capek Rick aduh. Mana eta ieu? Kembang. Aduh. Capek anjir. Bantuan atuh urang, Rick. Aing kumaha ieu teh si Didis teh gini si Didis anjing teh. Dis. Hah? Sorangan maneh mau cai. Sorangan. Capek anjir. Bantuan atuh Rick. Kok engkau wae siket mah teh adenge coban. Anjir. Teu kadenge kok. Aduh, capek Aduh. Anjir. Hah? Sia. Udah. Nani bahekeun sia mah. Anjir, aing capek-capek teh handap moal cai. Kehen. Aduh. Anjing kitu aya mah sia mau ditah ka aing. Geus wae aing mah. Geus aing bahekeun. Dibahekeun naon? Dibahekeun naon? Aing teh lawan euy. Aduh, heho anjing mau cai kok aing kudu bahekeun cuk sia. Ieu mah geus moal nyamuk. Aduh beuraur ge. Bantuan lain dibahekeun. Aku bisa dibahekeun. Hah? Nah dibahekeun cai na. Nah, urang mah teu dosa. Alus diapaleun. Cek maneh kudu dibahekeun. Aduh, aing ieu mah geus panyakiteun si Didis. Atuh sia mawan. Sia lah nu dirasa nu dibahekeun. Sia anjing, ayo kurang kumaha ayo teh sia. Aduh, anjing telah teu balik ieu mah. Goblok teh sia teh. Ayo manuhun ka aing sia teh. Kita teu balik ka aing. Mana Mang bakso tos? Tos ya. Ya, Mang. Kek bayarna kudu itu tuh. Di mana? Tuh kudu itu. Mawan, bakso ya? Oh, siap, Des. Itu anu kawas sidang. Mohon. Oh, siap. Gitunya, Mang. Ya. Kita ongko geus burit tapi haridang kieu panas kieu wadadang aduh. Hartos baso anu tadi, acan dibayar tuh jalmi anu tadi. Duit bakso naon, Mang? Pan uing mah teu ngabaso. Akang ngabaso. Hantu urang mah kerek ejol nya ngabaso. Bakso naon, Mang? Uing mah teu ngabaso. Akang teh tadi teh sanes ngadadahan kitu teh sanes bari pangmayarkeun. Bukan teh bari pangmayarkeun pada ngadadahan kieu. Si Maridis balas dendam ya mau urang kitu kamari. Ngomong kumaha kitu? Heuh, sarua aing ngagawean si Maridis kamari. Pamayar. Heeh. Aduh, aing ayeuna digawean si koplok. Geus sabarahan, Mang? 20.000-eun, Kang. Si Maridis kehen pinter-pinter wae. Heuh atuh. Nuhun atuh, Kang. Aduh, si Maridis. Dibayar kontan aing kamari ngagawean, madadang ngagawean si Didis. Oh, mangkana jajal mah tong sok hayang tupat tibu tah ayeuna karmo tah hakan. Heuh, geus moal deui ayeuna hungkul terakhir. Pinter oge si Maridis kehen. Duit euy. Anjing tanjak kami mainan. Ya masih di sini tipu mainnya sugan we dihilian duit gocapan di gua. Tenang. Mare. Kang teh ya. Aing beli udun tadi teh aku pulang. Boga rek teh mah aja. Oke, nah urang mah dicari 1000. Oh iya. Wah, ngan ere sih 10.000-an mah. Baik mah urang da iya. Oh pulang mah cenah. Ada iya, 100 tadi dihitung teh. Kalau urang kagok ke lain. Oh tanya, Bro. Tanya, gimana? Nya. Opa, oi. Untung keur sibuk live aja eta. Ada rezeki mati mana we, manggil duit pasuk menang duit asli ditukeran. Geus pasti ngetipu. Bae lah, bae. Bener. Cok cari ya. Keur ngaropi euy.
Mbak udut juga nama. Kecil, belum kecil. Datang ngopi, Pak. Hah? Bismillah ente dis. Dia. Gilanya, kecil. Ah, biasa duit. Udah bisa nih. Duit kayak tugas muda. Nah. Udah tir tuh, sok. Dis, dulu. Sok, Mak, enggak. Benernya. Bener aja. Enggak. Ternyata itu noporan tutupan. Kecil, tadi itu ya. Naik kemana? Gue nyamanya. Kemana? Hari ini. Kopi nak, bawa Mas ya. Besok, Ya. Ayunya. Tunggu aja hari ini mana rokok nak tinggalin dulu. Bawa ini kene. Ih, mana rokok nak? Anjing, goblok. Menta wae meuli atuh. Ah, si anjing. Si Saris ngegawean aing. Aduh, ngabaraso euy. Nur menta Nur. Sok, Mang. Iya, Mamang. Hayang bakso, Mang. Hayang atuh aing. Yo. Bisa hayang bakso mah. Sok aya mesen lajung nyokot juga itu. Bener. Jadi bayar kurang. Siapa tuh aing hayang dah? Jung lajung. Tuh, apa itu kekene tukang dagang lah. Lapar sukan mana, Mang? Tuh. Sok, Mang. Biasa aing tadi lihat lah. Sok. Wah, Duh. Padahal aing lihat ya. Komernya itu pamer. memang da urang geus beak. Jadi bayar kalang bukan buat bikin namanya. Ah, kumayakeun. Cai lah yuk. Pangmulikeun caina deui sakalian. Sekaliannya, kita naik kaca hela. Ngap. Bari cai. Naon? Gede teuing. Mana? Teu nya Mang ya? Urang ek meuli cai heula ka warungnya. Di Simanang. Iya, haus. Pangmulikeun. Heeh. Aya dua mah. Anjir, si Nur bager aing mere baso ka aing tara-tara si Sari. Coba aing pangmeulikeun cai. Aing aya ku nikmati barang hakan. Hah? Nah, lilanya mau cai teh. Menang Kang, sadayana janten 30-an. Naon? 30-an teh. Eta cuanki anu memang hiji sareng nu tadi rencangan duaan. Abi mati terang naon Kang, pokokna mah bayar 30-an. Anjir, cimakur nyebut pembayarkeun ka aing. Hede dibere pangmeulikeun cai, kudu pembayarkeun ku aing.